Nyurahkeunna di mana? Dirinya. Nyurahkeunana di wal asal wala takum minal ghafilin wa qala Nabi sallallahu alaihi Belah mana? Di tengah. Bismillahirrahmanirrahim. Mananya? Hiji, dua, tilu, opat, Halaman 15. 8, halaman 15. Jajaran ke 8 di handap. Ayeuna wa qala nabiun. Mohon. Mohon. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lu udah nu tadi. Al-A'raf 25 eta nya. Mohon. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Parantos ngandika Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma sabballahu syai'an katanya. Itunya. Soba teh tuh jelas. Ma sabballahu syai'an fi sadri illa wa sabbabathu wa sababtuhu fi sadri Abi Bakar. Allah wa Rasuluhu a'lamu bihaqiqatil muradi. Pidawuh Kangjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allah sareng Kangjeng Rasul anu terang kana hakikat maknana. Ma sabballahu syai'an. Moal Allah ngeunakeun naon wae fi sadri dina dada kaula. Jadi Allah setiap Allah maparin segala rupa karena dadana Kangjeng Rasul illa wasobabtuhu angin ku kaula langsung dibikeun deui ila sadri Abi Bakar karena dadana Kangjeng Abu Bakar Siddiq. Sabab sanad zikir khofi urang teh ka Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu. Nuju zaman Kangjeng Rasul aya istilah thariqah. Sabab sadayana jalmi nuturkeun Kangjeng Nabi kanggo dugi ka Allah. Nuju zaman para sahabat teu aya thariqah. Sabab jalmi eta langsung ninggal Kangjeng Rasul kumaha carana ka Allah. Entah kayak istilah di bahasa di kitab Anusana, seandainya hati semua manusia itu seperti Sayyidina Ali atau seperti hatinya Sayyidina Abu Bakar, maka tidak perlu ada tarekat. Cukup mereka memejamkan matanya, maka mereka nampak kepada Allah. Itu terkudu. Pada saat para sahabat ini wafat, lalu datanglah para tabi'in. Itu pun masih hebat. Belum ada tarekat. Karena mereka masih melihat para sahabat yang melihat kepada Rasulullah. Lalu pada saat atba'ut tabi'in ingin kembali kepada Allah, mereka bingung bagaimana caranya. Lalu mereka ini mencari cara, mencari pola, mencari cara supaya bisa wusul kepada Allah melalui apa yang disampaikan oleh senior-senior mereka, yaitu para tabi'in. Maka sejak itulah ada tarekat. Sehingga kalau istilah tarekat itu ada pada zaman setelah Sayyidina Ali, zaman para tabi'in, pada saat terjadi perang sifin, perang pisau, dan perang Jamal, perang unta, yaitu terjadinya kisruh antara pihak Siti Aisyah dengan Siti Fatimah, sehingga berdirilah Khalifah Fatimiyah, atau yang lebih sederhana sekarang Syiah. Terjadi dua kelompok, antara satu kelompok yang sekutu dengan semuanya,
merangkul semuanya. Arek anu bener, arek Mu'tazilah, Khawarij, Qadiriyah, Jabariyah, naon Qadariyah, Jabariyah diriungkeun. Nyepeng kana pangandika alaikum bisunnati wa alaikum bil jamaah. Lalu tumbuhlah satu nama kesatuan dari partai. Kesatuan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah saya belum menemukan nomenklaturnya pada zaman Rasulullah. Istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah saya belum menemukan nomenklatur atau coretna dari sahabat. Karena istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah terjadi karena faktor politik. Maka sangat sulit kita mencari referensi tentang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lamun tina kitab-kitab anu salafus saleh. Nah, tetapi setelah perang itu terjadilah dua kelompok. Satu, pasukan khusus, pas pampres, pasukan khususna khalifah yang memang wajib setia sampai mati kepada pimpinan. Karena ini pasukan pilihan bahasa Arabnya Syiah, maka disebutlah Syiatun min Syiatillah, atau lebih kita paham sekarang dengan istilah Syiah. Maka mereka tidak pernah mau toleran kepada kita. Aing mah pilihan, siapa pilihan? Syiah. Sesuai dengan pemimpinnya, pahamnya pun menjadi banyak. Yang paling merongrong yang ada di mana-mana Syiah Rafidhah. Itu yang paling berbahaya. Nu sejenggilin teu bahaya, ngan nu paling berbahaya adalah Rawafid. Ya, banyaklah tokoh-tokohnya di kita. Nu ngahalalkeun mut'ah, nu kana itu. Ngeunah-ngeunah sih sebenarnya di sini. Baik. Ada lagi kelompok yang berkumpul semuanya, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mereka berkumpul di dalam perjuangan tapi berbeda di dalam pemahaman. Lalu ada satu kelompok yang status quo. Tegilukan itu, tegilukan dia. Siapakah mereka? Santri-santri Rasulullah. Di mana emang Rasul jeung pasantren ngadamel? Di mana pasantrena aya Zawiyatus Sufah. Nu posisina sampai hari ini masih kena dikosongkeun we, digigireun bumi Kangjeng Rasul. Caket keluar alit ngomongna oge. Eta mah pada mulana teh zikir terus. Jadi jangan berkata begini saat Rasul mengatakan jihad itu harus turun ke lapang semua untuk bertempur, tidak. Ada pasukan langitnya. Di antaranya Abdullah bin Mas'ud, itu Zawiyah Sufah. Dan lain-lain banyak sekali. Anas bin Malik, itu Ahlus Sufah. Katakan ada hese dengan hadis Anas bin Malik perang. Hese ya. Abdullah bin Mas'ud perang gara-gara dipanasan Husain Ali. Jadi karena dia adanya di bumi ibadah we. Jadi menurunkan nusratullah, nah pertolongan Allah. Maka jangan pernah mengatakan hari ini, wahai streamer, hitter, kos cai wae water hitter. Wahai para orang pembenci tarekat, jangan pernah mengatakan bahwa orang tarekat itu tidak sedang berjuang. Orang tarekat itu sedang berjuang, tetapi mereka berjuangnya karena gitu. Tak bingung kata mau orang Supang ngopi. Nah jadi kia di luar deh. Karena kan perangnya tidak di kota Madinah, Pak. Di luar. Tain cara ayeuna perang dekat ke dapur-dapur. Orang dulu tuh fair, perangnya itu di tempat perang. Di luar tempat perang biasa ngopi bareng, naon bareng. Begitu. Seperti waktu perang Tabuk. Kan memeh jadina perang teh dahar bareng nih beta. Antara pasukan Islam jeung pasukan Romawi, ngarieu ke dahar biasa. Geus ya, orang perang dengan waktu ger perang sih paehan.
Itu sportif namanya. Ayo nama gelut nantu pemusuhan di sini delek kenal gitu patut diadu arek mah. Itu tuh kudu delek dar we naon teh ngese teh. Entong seri tuntut sok seri ieu kitu naon kitu geus bikang. Bikang mah geus eta soang. Oh, kuliah sih gue nurek nubruk bebeakan. Ngegel nama teu pirang. Kenapa we kitu musuhmu? Ceplok cina nampilin lagi soal kalau mau dicentang dulu ini jauh dan mau kohok banget so cet laki ke awewe cek awewe kalau lagi udah mana sih ayam jago korong ke panjang sih kan naik nama sakit sakit jadi nabi Guys. Bingung, biji ya kalau pasti yang ayah nawan itu teh. Oh ditanya aku Muawiyah, min ayyi tariqin anta? Aisyah aku belah mana? Fabi ayyi tariq? Ayah sabar jalan itu. Min Syiah atau min Ahlussunnah wal Jamaah? Sebelah itu atau sebelah dia? Dijawab kumaha nahnu min tariqati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sejak saat itulah orang-orang sufa disebut orang tariqah. Karena tariqat yang sebenarnya justru tariqat Rasulillah. Ahsanu wa awsalu tariq. Nah, tetapi ada tata cara orang sampai kepada Allah itu pada zaman tabi'in, atba'ut tabi'in. Di antaranya siapa? Sayyid Abil Hasan Asy-Syadzili. Itu pangtua. Terus disusulku masaha Sayyid Junaid Al-Baghdadi. Nah, itu teh kurun-kurun 200-300 tahun setelah wafat Rasulullah SAW. Baik. Urang widi ka dia. Mana cuma. Jadi nawan nuku Allah dibikin ka kaula, dibikin ka Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nah, urang sanad urang Thariqah Qadiriyah atau Nabi Zikir Jahat bersanad ke Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Thariqah Naqsyabandiyah atau Nabi Zikir Khafi bersanad kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Hebatnya di kalangan para sahabat. Kan payun kene Sayyidina Ali di ijazah aku Kangjeng Rasul. Ali, ulan wa, dah sepuh bener saya uakan. Ya naon, jang diberi naon ku Kangjeng Rasul. Entah, izin ngalan. Ayo naon gitu, pang ijazahkeun ka kaula. Jadi Sayyidina Abu Bakar Siddiq di ijazah dikir jahar nama kok Sayyidina Ali. Dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq dipaparin zikir khafi ku Rasulullah, maka Sayyidina Ali mayun ke Sayyidina Abu Bakar. Kamu nyanak zikir khafi. Lain aya nama antar torekat silih gorengkeun. Bahkan satorekat keneh silih gorengkeun. Itu teh sahabatna itu. Nah, jadi bingung gitu. Kena bajunya beda, gamarna beda, digoreng. Itu kalau digoreng lah, orang mau geus gareng lah. Kalau ada yang menjelekkan kita itu jujur. Karena memang kita itu jelek. Gitu. Tapi apakah yang jelek ini selamanya harus jelek? Nah, tidak. Gitu. Baik, itu caurna. Jadi naon wae anu dipasikeun ku Allah ka Kangjeng Rasul. Eta ku Allah dipasikeun ku Kangjeng Rasul dipasikeun ka Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika. Allahu wa rasuluhu a'lamu bi haqiqatil murad. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Allah wa rasuluhu a'lamu bil murad. Allah teu ningali kana rupa maneh. Rupa teh lain ukur beungeut. Rupa teh harta, banda, pakaian, kagagahan, kemuliaan moal ditempok Allah. Nah. Wala ila a'malikum. Moal anu ningali kana pagawean maneh. Ieu mah ahli ngawuru,
ieu mah ahli ibadah, ieu mah tukang macul, ieu mah tukang ngoret, disuruh ieu mah mubalir, ieu mah tukang bebersih, tukang kukumahan, tukang ngepel mah ditinggal. Bal yang zuru ila batinikum, Allah ningali kana batin maraneh kabeh. Kuring pernah diomongan ke bapaan, bahwa mulia kene nu sasapu badan sia nu ceramah. Nah gitu Pak, nu sasapu mah teh hayang kapuji teu ngawadul. Sia ceramah bawa hayang kapuji bari ngawadul. Nu sasapu mah sia teu dionang teu naon datang. Ai sia ceramah kudu dionang wae karek datang. Mulia itu batan maneh. Teu cium tangan sia ka nu sasapu, ambiling wae. Mulia itu batan sia oge. Gitu. Ini makom toriko, Pak. Dunia ini baca-baca. Dunia baca-baca. Akhirnya bara-bara. Dunia ini baca-baci. Baca-baci itu hanya sementara hina. Akhirat bara-bara. Akhiratlah yang besar, yang hebat, yang mulia. Kalau di dunia ini kamu ingin jadi hebat, maka pergunakanlah duniamu untuk akhiratmu. Urang doakeun palurah cenah jadi lurah, amin. Ngarah bisa negakeun iqomah di desa eta. Iqomah bisa berkembang dirinya. Lamun geus jadi lurah henteu urang nurut teh. Kullama wujida syartu wujida masrur. Nah, gitu. Gitu. Jadi kunaon meuli mobil gagah ngarah katingali guru urang gagah. Nu maneh lain nu guru. Maneh boga naon? Teu atuh naon panggilin aing. Heuh, maneh mah teu boga naon mah. Da maneh na eueuh. Erek dipake naon maneh? Di bajuan. Eta mah baju napalkeun awak maneh. Maneh make naon? Di mobil. Eta mah mobil nu awak maneh. Manehna mah teu numpak-numpak aja. Manehna belah mana? Mentak lamun aya jelema ngagul-ngagul diri sorangan, soranganna belah mana tuh? Eta mah kagagahan kurungan, kuringna mah wadana mana? Jadi bingung ceramah, tong asa urang ngamere ceramah ka batur. Tapi jadikan ieu teh sebagai jalan urang bisa mulia di akhirat. Jadi naon wae nu ku urang dipigawe lamun hayang mulia, kudu aya akhiratan. Gitu. Allahu Akbar, sorba asep ningali aya yatim, geulis, paur kaluar tina agama Islam. Engalan apakahan, engalan apakahan. Supados teu kagok engal tikah engal. Juga keur agama. Barengan. Dengan der teu dibeli goreng. Aduh, geus aya nu ngahina kana agama aing. Oh, dah, kita mah dalil dah. Jadi Allah moal ningali kana rupa urang. Hei, nu beunghar, tong bangga teuing ku kabeungaran mana? Dan Allah malikeun maneh tina beunghar jadi miskin mah sakedet tetra ge bisa. Hei, nu miskin tong era teuing disebut miskin. Dan disebut miskin lagi kudu miskin. Mun disebut miskin ku Allah kakarek rugi. Hei nu hina tong sok keur mah hina ngahina ke diri di situ. Teu Allah mah teu nampa rupa. Tong sok ngahukuman jelema ku rupa mun diajar torekat. Saur pangarsa uwa kasim kuring. Jelema nu datang kana bro. Lain murid sia, lain murid aing. Tapi murid-murid Syekh Abdul Qadir, murid-murid pangarsa Abah. Sempet ku sia kahinakeun teu katanya hiji nu ngamakna nu bogana. Tong sok ditempo sukuna beuka, leungeunna keusrak, beungeutna susah entong. Jangan melakukan PNBP. Penilaian BP berdasarkan beungeut BP. SP standar penilaian, SPBB standar penilaian berdasarkan beungeut.
Datangna ieu mah naik angkot murid abah. Murid tuan saya. Datangna ieu mah make Mercy keur make Mercy. Hah, da eueuh mah Mercy-na sarua naik angkot. Moal tong ningali kana rupa. Waalaikumsalam. Pena aya tatoan di natarana. Pena aya nu tato natarana kieu. Buka gambar naon teh mah. Cek dek da urang teh aya wawujeun tim khidmah nu ibadah nya teh harejo kitu da. Rasaan mah salat 120 rakaat sapoe sapeuting. Tapi da teu tisusud kitu. Biasa we biasa. Peda amalna gagah, peda bos, peda tukang sodakon toh. Tetep mah Allah na, tetep na Allah na. Di dieu urang aya nu nyarekan, aya nu ngamak. Ieu tetep na pangersabah na we. Apa atuh? Urang boga guru budak teh diasuh urang dar teh ngegel, berapa teh tonyok. Ngasuh ada lagi ngasuh. Harus deh. Ayo orang muliakan sadaya. Walakin Allah, tetapi Allah bal yang dulu ila batiniku. Yuk urang omean batin urang. Ya, tong sok ngurus teuing kurung. Urang urus kuring. Dak ieu mah cunah, ieu mah gampang dah. Abi mah ada mah contohna teh berdasarkan pengalaman. Pamajikan teh urang pangmelikeun mobil. Ridho panggalikeun nyo tuh jadi beli. Artos pere cekap 100 juta cekap. Emas cekap 50 gram cekap. Ieu meser acuk ieu ti Bandung khusus ukuran salira. Bahana sutra asli kumaha mana mah awewe ieu make pake ke urang mami di restoran mewah. Naon kitu apan anniversary anif urang. Hayu surat siriti mah. Datang teh kadinya. Bingah henteu, bingah pisan nuhun teh. Tah kaula mah teu loba pamenta. Pang akukeun ieu jadi adik mana? Jal we saurang geuk dieu. Pangakukeun hungkul. Duit ngurangan teu? Mobil ngurangan teu? Baju jadi sarwek teu? Teu. Dahareun robah teu? Tapi cek pamajikan uing ngeunah teu? Berarti kan awalnya di dinya. Bener? Mun ayeuna di dinya boga pamajikan nu dipentan nu kitu coba pecakan eta. Moal grama eta nu kana kitu deui. Cukup kamu aja ada dalam hati gue. Kira-kira pantau hese wae nyelap wae harus pantau hese itu tuh di kamar bangker saua. Nyelap wae kumaha? Elek maneh pantau nu ngomean diri atau bae diganti pantona? Karena wanita itu mencintai untuk memiliki. Sedangkan laki-laki mencintai untuk merasakan. Saat sudah tidak ada rasa di sana, maka dia akan mencari rasa yang lain. Coba lagi mah. Di imah bangusan lain kalahkan ngomean diri, ini keluar. Maka saran saya kepada seluruh perempuan, jadilah nano-nano. Satu permen dengan banyak rasa, ramai rasanya begitu ya. Karena kalau kamu tidak jadi nano-nano, dia akan banyak permennya. Jangan mencari rasa. Allah ningali kada eusi hate urang. Jadi bisa ngeunah jeung teu ngeunah teh lain ku perkarana mah. Tapi ku ieu saat kita sudah diberi Allah rizki, sudah diberi Allah fasilitas, sesuai juga kemampuan orang. Dan mau mungkin lah ya. Rada tebi mun mang adep ku Allah diberi mercy my beh. Tak apa-apa aja. My beh. Seperti S genep 100, genep 80. My beh.
hargana 28 M. Bikin kamu ada kalau lieur kumaha ieu ngurus. Tapi lamun di pasihan enmek mah ku Kang Agus. Bunga aja dah. Da ka harti ka bengkel ka dieu, ngurus ka dieu. Jadi emang Allah teh geus disesuaikeun. Nu ripuna urang, nu aya teu disukuran, nu eueuh di teangan. Wah, urang teu boga duit ieu kumaha eta sia hirup keneh teh. Udud kitu teh udud. Nyatu keneh teh nyatu. Da ai boga duit lo barek dibawa di awak. Dirimil, pan diteuneun di bank. Heuh, ku dijakal mah kartu ae hungkul. Ningang arek nyokot duit, kartuna katelan ku ATM teh bukan duit teh. Henteu. Wih, nyana kerencangan. Bawa duit nih, ada tenang lah. Boga perusahaan 11. Karyawan leuwih ti 150.000. Udah tenang aja lah, ayo urang bari survei tanah, survei lokasi yang ningalian. Ide ka gampang. Bener ya mau duit, bener. Ari geus asup ka gampang. Haji, lapar euy. Ah itu orang dah. Pan mau duit, cari ATM dulu lah edan. Boro ATM listrik ge eueuh. Dibijieun. Nih. Udah mah kan kartu. Dina dompet teh kartu ya unggul. Ini triliunan di dalamnya tebutuh aja, butuhnya 100.000 keur meuli mie. Lapar. Saya nggak bawa duit ke bebeja itu nggak bener duit soalnya. Kang Haji seru aing meureun teu bebeja bohong aing meureun. Kamana tuh sambelkeun budak alumni. Dak euy. Lapar aing euy, pangmencitkeun hayam mah mun boga hayamna. Nganyuk ke deh bayar 5 gitu. nyangu nanawan darweda ku urang ditanya ke enak gak? Enak. Pakai duit enggak? Tidak. Jadi tidak selamanya uang itu membuat enak. Tapi memang yang enak-enak itu harus dibeli pakai. Wah. Tapi kan tidak selamanya. Artinya kalau kita tidak ada uang, carilah kenikmatan yang tidak perlu dengan uang. Itu nolesena tuh. Kurang ulin kali itu ulin kali pamajikan dandanan tuh cenah joget sorangan tengah itu. Gratis bener. Nolesena sih. Jadi sebenarnya mau otak urang sorangan mau ripuh teh. Allah mah teh mere ripuh teh. So, kunaon urangnya teu jadi direktur di perusahaan. Muka warung wae sia malu barugina kok jadi gitu. Aya rencangan beungar di Jampang keukeuh hayang bareng jeung kuing kuliah S3. Dibayar ku abdi mah sok saberas kan. Aya lah kadang 200 M aja duit. Nya persoalanna pan mana ijazahna SD jeung urang. Bareng yang daftar S3 jeung urang aya dia kan sila daftar dieu. Atuh nu kitu-kitu wae mana cenah enter lagi teu bisa. Jadi teu bisa wa. Nah, ayeuna loba jelema nu ayeuna urang eta mun ngawangkong tina sisi dunia orang awam. Ayeuna urang awam make orang toriko. Hayang usul teh ka Allah. Ayo. Hayang usul ka Allah? Ayo. Jawab sing jujur ya. Polos, tos usul can. Pernah dahar ngeunah teu? Jawab atuh. Pernah. Saha nu mere ngeunah? Allah. Eta geus nepi ning ka Allah. Bisa ngeunah teu lamun teu dingeunahkeun ku Allah? Nah, atuh keur dibere ngeunah teu nepi ka nu ngeunahkeunana. Pernah sare tibra? Pernah saha nu librakeun Allah. Nah atuh keur tibra sare teh urang teu nganuhunkeun ka nu librakeun. Sagala perkara anu Allah nu bisa nyieuna kabunga, kasedih, nikmat, ngeunah, puas. Sebenarnya mah urang teh geus nepi ka Allah teh. Amin.
Ngan kumaha sih ngaran jelema teu nyahoeun? Aya jelema ieu mah nu apaleunna P4 ngaranna Haji. Ngaranna teh Haji. Ningang init ka Masjid Nabawi. Tatanya di Raudoh. Ai Raudoh teh mana? Raudoh teh mana? Kan cai teh geus haji. Eta mah sebutan ti batur ka urang. Nah teh ka sasangagukeun haji. Raudoh teh mana? Urang teh cicing teu bejaan cicing antepkeun. Ya Raudoh aing mah grup umroh teh teu bejaan Raudoh. Manehna teh di Raudoh. Urang teh geus aya dina kanikmatan mah. Naon nikmatna? Batur mah waya kieu poe ieu aya nu teu bisa init ka sudia we gara-gara kudu neangan nyatu keur dirina. Diduduk jalan keur ngambere para anak pamajikanana. Urang aya mah gak serius. Emang boga duit? Nebeng lu ya. Tapi bunga. Sing emut tuh ngadepikeun teh saha. Takwala dzikrullahi akbar. Naon eta? Ngiceup. Sana bisa ngiceup Allah. Pernah nganuhunkeun teh kana ngiceup nu dibikeun Allah. Di saat urang ngiceup nganuhunkeun ka Allah nganuhun eta teh tos wusul. Geuning teu guk-guk kieu da moal kuateun panon maneh papanggih jeung Allah. Sabab eta mah perkara dunia. Nu bisa papanak jeung Allah ngangkur cahaya nu dibikeun ku Allah kana diri salira. Nya eta nu disebut Ruhul Quds. Mantap ku Kangjeng Rasul dicontohan Mi'raj teh ti Baitil Maqdis oge. Jadi Mi'raj urang teh ti Baitul Muqaddas anu aya na diri urang ka Allah. Isra urang tina jasad, qalbu, fuad, sirri eta Isra urang. Salami urang zikir teh nuju ngalaksanakeun naon? Isra teh. Nah. Itu tong sedih teuing disebut jelema miskin, disebut jelema bodoh. Nah sababna sabab sakabe oge urang tos dugi ka Gusti Allah. Kan yang penting rasanya bener gak? Nu penting mana-mana? Rasa. Bobogohan jeung kabogo di kebun coklat atau kebun karet ringit nanya genggeng bari sieun aya orang tapi kabogo nyekal kana leungeun nikmat teh. Leuwih nikmat tibatan cicing di imah mitoha atau naik mobil Mercy jeung mitoha nu keur amok-amokan. Kita mau mobil mewah, mobil gagah mitoha di tukang amok-amokan. Balik jadi bintang tuh goblok. Datengeun. Jadi lamun salira teu bisa nganuhunkeun kana kaayaan ayeuna, maka Allah bakal ngaluhirkeun kagagahan jeung kajabariahanana. Allah. Kudu kumaha atuh ngeunah ceuk maneh. Kumaha tah gitu. Beujeuh mati kamari ge miskin dibebetkeun di atuh bikin modal. Mantap geus mending dohonkeun. Kita nikmati perjalanan ini. Biarlah Allah yang menyampaikan kita kepada hamba-Nya. Tugas kita adalah enjoy your journey. Nikmati saja perjalanannya. Adapun adanya rintangan, tantangan, kan kita ini para off-roader. Off-roader perjalanan ke Allah. Semakin berat, semakin indah untuk diceritakan. Sok sia ieu IQ 4 WD. Lamun kamari Buya Ramses teu kikuncung. Ditamihan ku ketua ICC nu hayang nyarangan. Moal aya dongeng. Teu rame, biasa terlalu landai. Nah, jadi semakin ekstrim
Kenapa Abu Baladah sampai terkenal? Sabab di lembah arwah nyangsang sesorangan. Sahabat mana kiwat sorangan nyangsang. Jadilah terkenal. Jadi semakin kita mendapatkan kepedihan dari Allah, semakin hebat cerita dan predikat yang akan kita dapat. Kalian tong nonton, Gusti, kurang ribu. Kudu ditantang. Dan nu aya ge geus tangtangan hungkul. Nongtong ka Allah edan. Ribu gini. Yuk kita perbaiki dalaman kita. Urang omean jeroan urang. Urang benerkeun jeroan urang. Narah keluar teh jadi nikmat sadaya. Lamun sarira ngadahar jengkol, hitut bonaon. Mun sarira ngadahar peuting hitut bonaon. Tapi lamun sarira ngadahar jamparon moal hitut bau jamparon. Bener? Sarira ngadahar misik 2 liter dilok-lok, hitut moal bau naon? Misik. Dina harti lamun aya kagorengan dina diri urang kaluar teh bau. Tapi lamun aya alus teh diri urang kudu Allah nu bisa nambah. Wallahu a'lam bishawab. Aya patarasan. Semangat. Dina hadis anu kahiji tadi masallallahu sayyan fi sadri illa wa sabatu fi sadri. Esas aya kaitanana sareng surat At-Taubah ayat 40. Tak apa lagi. Nalika pertama Ayat nawe ayat. kan Ayat nana. ayat 40 ila tansuruhu faqad nasarahullah id akhrajahu ladina kafaru saniyasnaini idhuma fil gharri ila yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana wa anjalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudi lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladina kafaru sufla wa kalimatullahi ya ulia wallahu azizul hakim. Ya. Terus Dan pertama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq nampi talqin zikir kopi di Kangjeng Rasul saurna dina waktos anjeunna nuju aya di Guha Sur dina perjalanan alih hijrah. hijrah dina waktos anjeunna di Guha Sur tadi antawisna tapi di eta manawi Hiji waktu sari tetap di tengiringan. Nomor kedua na abdi teu acan menak hadis atanapi kaol anu nyebatkeun bahwa titi mangsa asbabul wurudna eta hadis tentang Kangjeng Rasul nalkinkeun zikir kopi teh ayana di Dawal Sun. Tapi lamun secara logika abdi sakunya abdi teh acan menang. Secara logikana wajar dilaksanakan didinya. Satu, mereka itu berdua selama 1 hari 1 malam tidak berbicara sama sekali. Aya nu nyebutkeun sadinten sawengi, aya nu nyebutkeun 3 dinten 3 wengi 72 jam dina lebet Jabal Sur teh Gua Sur teh. Di lebet itu. Ari Gua Sur teh posisinya teh luhur. Justru di Gua Sur eta teh dijadikeun posko pantau. Paragi mantau sakabehna keur neangan Kangjeng Rasul teh ku orang-orang Quraisy di dinya. Cicingna teh dina luhureun guana. Nyarangeut naon maka eta jalmi duaan baginda Rasul sareng Sayyidina Abu Bakar teu nyarios sama sekali. Bisi ieu keur aya nu hoyong terang ti mana aslubna riado sholawat teu kenging tuang teu kenging leueut teu kenging nyarios. Eta maka wajar upami Kangjeng Rasul nyangakeun zikir nu teu diucapkeun ku lisan. Kasaha ka Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kan Sayyidina Abu Bakar Siddiq teh lain ringrang ku dirina. Sama sekali Sayyidina Abu Bakar Siddiq mah teu ringrang ku dirina. Ngobrol anjeunna sareng Sayyidina Hamzah, "Ya Hamzah,
lamun aya nu rek geuna ka Kangjeng Rasul rek ditadah kunaon hayangna kunaon ku sirah bikeun saur Sayyidina Abu Bakar kasir saurina Hamzah kasir Abu Bakar saurina Abu Bakar pangcekelkeun sirah urang ngarah urang bisa kos kitu jadi nah hartos Kangjeng Rasul jadinya mantak wajar upami disangakeun zikir khofi dina waktu eta sabab teu meunang ngomong teu kenging cumarios da nyarios salit kanyahoan dar teh dipacok Sayyidina Abu Bakar teh kunaon orai aya nu nyebut orai aya nu nyebut kalajengking wajar cek sim kuring mah naon sababna datika ayeuna oge olar derik itu masih ada di Jabal Sur mantak kunaon teu meunang ayeuna jamaah umrah ka Jabal Sur olar derik teh kecek eta teh sakali macok modar mah ieu mah tos bae geus dijamin bae kalajengking ge warna teh sanes hijau tapi hidung di dinya jebret cangkem anu mulia junjunan diangge nyedot dampal sampean Sayyid Abu Bakar Siddiq. Allah. Hiji-hiji na jalma nu kantos dicium sampean ku Kanjeng Rasul teh lain nyium sujud lain. Nyedot naon tah? Racun disedot. Tah pengorbanan eta dibalas ku dipaparin hiji zikir nu bisa langsung nembuskeun ka sir. Nyaeta zikir khofi. Kitu zikir jahat disangakeun ka minantu atuh. Zikir khofi disangakeun kami toha. Kitu tah. Mung abdi ningali coretna asli mah teu acan. Name kantos ngadangu teh ti Dr. Ismail anu di Thailand. Kitu. Ane aya pertarusan deui. Kira euy bade ayeuna. Manawi atas cekap Baik. Cekap apa nih jadi secara tulisan mah kantun ditinggal kaitan hadis etana sareng ayat eta dina Ibnu Katsir langkung jelas biasana tentang aya anon kitu hubungan kolerasi antara ayat Al-Qur'an dengan hadis-hadis yang berkaitan dengan ayat tersebut. Intina masing loba tafsir. Teu gaduh artosna download we maktabah Syamilah aduna HP. Naon kan da eta boga HP teh pake telepon jeung WA unggul. Aya maktabah Syamilah di dieu. Sakitu nu kapiatur mudah-mudahan hadirna urang di dieu dipikarido ku guru agung. Dipikarido ku guru urang pangriksa urang. Sahingga sanajan urang bodoh ngajina sabulan sakali, ngajina ge bari seueur-heureuy jeung lulucan. Ningingkeun karomah sareng barokah. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wa na'lamu wallahu a'lam bis-shawab wa lakum minkum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.